Satu. Duka dukuh duka pare ngalana dibarasehan duka tarunduh duka naruntut sarare nu ngajawab salam narada eueuhan. Daun awi daun gedang ngalana dipartikan manawi keur harudang sora narada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabe. Melak jati sisi leweng diceboran make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ridho, sadar. Moga-moga nu ngawaler salam disarengan ku ikhlas dikersakeun ku Allah ibu-ibu lalunas hutangna amin. Bedelung eta menitari. Ciri nu tarik amin nu beda sorakna eta teh cirina ibu-ibu nu gede tanaga. Mudah-mudahan para pemuda sareng duda nu ngawaler salam sing dinasibkeun ku Allah kenging jodoh anu geulis jiga abdi amin. Beuteung ngajawab salam mudah-mudahan nyareri huntu amin. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilai wa harrama sifak wa wa'ada alai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun al ayat shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Al hadis shadaqallahu al adim wa shadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Pinarengan widi Gusti nu Maha Suci nu ngancikna jroning ati sanubari nu suci murni keur setiap jalmi nu hadir dina ieu wengi. Kalayan nu hadirna rupi-rupi jalmi nu benten-benten profesi oge benten-benten potensi. Di antawisna pameget sinareng istri kaum buruh pegawai negeri para pedagang para petani disumpingan ku ibu haja bapa haji oge calon haja calon haji. Di hadiranku para ulama kali para kiai pemuda sinarang pamudi sok sanajan dina ngaji kurang kaciri. Bahkan dioyobanku pemain inti ngaji nu geus teu direk deui iwal aki-aki jeung nini. Aya nini. Aya. Parawan. Aya. Second. Apal aja second. Second teh barang kurut. Nya disebutna cek urang sadahayu mah eta terong. Aya di dieu euce rongsok. Nya ari rongsok teh euce ember kurut rongsok, katel kurut rongsok, termasuk awewe kurut oge randa lain rongsok.
Di saat seni ku langit sinareng bumi dina ieu wengi urang sadaya maksad tolabul ilmi sejang ngabingakeun ka sohibul hajat nu waktos ayeuna kamu balik can mere cai. Di saat seni ku langit sinareng bumi urang sadaya tolabul ilmi ngabandungan dawati ji istri. Mugi-mugi urang sadaya ku ngalangkungan ieu tolabul ilmi sing jadi payusumungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati di akhirat jadi ahli sawargi. Kurang kompak nu beh dieu amina. Pamuja dina jero dada ngajadikeun panghias rasa pamager jiwa ngajadikeun panguat pondasi pangdedel iman jeung takwa keur sakumna jalma nu kumelendang di alam dunia. Kalebet urang sadaya nu hadir dina ieu mangsa kalayan nu hadirna rupa-rupa. Di antawisna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat desa. Di sumpingan ku jajaka kalihuan oja di oyoban ku duda-duda jeng randa-randa. Muga-muga urang sadaya dina waktos ayeuna sejangap dikendiri ka Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadah nusa mampuhna. Urang sadaya hirup di dunia sing janten jalma anu bagjatur takwa sehingga di akhirat jadi ahli sawarga. Iya robba. Tarunduh teh acan ka. Atuh piraku ningali mu bali goh geulis tunduh. Salawat berkah kasalamatan mugia salamina dicurah limpahkeun ka paduka akhir zaman. Buktosna Kangjeng Nabi Muhammad. Tong rarepeh wae ibi nu beulah dieu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna dugi ka urang sadaya selaku umatna utamina ka para ulama selaku pewaris para ambia nu janten merkuri dunia nu nyaangan ka urang sadaya. Muga-muga para ulama nu aya di desa Sidahayu khususna ieu para ulama ku Allah sing diparanjangkeun yuswana tambi berkah yuswana amin. Kade ibu lamun ngadoakeun ajengan sing bener amina. Itu nu dihanak, nu ditiung oren, eta si ibi teu amin. Bet jiga nu keuheul ka ajengan teh. Aminan oca tongkal halua kliuk ka batur. Moga-moga para ulama, para kiai, para ajengan nu aya di desa Sidahayu sing diparanjangkeun yuswana tambi-tambi berkah yuswana. Eta rek ka mana sih Oce? Balik. Sing dipegat jurig sia teh nanti. Oh, rek nguruskeun kejo. Moga-moga para ulama nu aya di tempat ku Allah sing dipanjangkeun yuswana tambi-tambi barokah manfaat ilmuna. Amin. Tambi-tambi barokah milik rezekina. Tambih-tambih barokah rumah tanggina. Muga-muga tambih istrina. Setuju ente bapak-bapak? Ibu-ibu setuju ente? Bening dia amin. Kelepasan. Ya, di Sidahayu sadahayu mai amin kelepasan. Ya teh oce tos biasa di dieu pangajian kieu mustamina tos biasa. Tos biasa di dieu mun ngaji mu balik dihareup tara dibere cai geus biasa. Master of ceremony kahartos henteu. Paingan olohok. Eta teh hartina penertibu wanci muncek budak ngora pangalas calagara pang duum waktu mun kolot sok nyebut protokol eta sundana. Anu kusim kuring dipihorma. Hadratul kiram para ajengan mutara takabur di ajeng-ajeng dinariungan utami para kiai mutara pakia-kia ajeng batur salemah cai. Wabil khusus kersana bapak majlis ulama desa Manawi aya. Anu kusim kuring dipihormat
aparatur pemerintah kersana Bapak Kepala Desa Sadahayu ayat ayat paku nu mana jalmina oh eta sugan teh ka Asep. Kersana Bapak Kepala Desa nu estu gede jasa turhada dina bahasa Bapak RT nu teu era tatalete, Bapak RW nu rancagedaek nyontoan gawe oge teu ka kantun karengrengan Bapak BPD nu nembe cape gawe sanajan buruhna teu gede. Ibu Bapak Haji nu tuhu ibadah ka Allah anu pinuji, Ibu Bapak Guru nu pantes digugu payus ditiru. Wabil khusus kersana kedua mempelai Jang Solehudin beserta Neng Yuyun. Wabil khusus di kersana sohibul hajat Bapak Saginro. Hah? Oh Bapak Sartum. Tos nikah Bapak Sartum atau acan? Acan. Bapak Sartum Sugenro beserta ibu, beserta keluarga. Sadayana jamaah bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus ker bapak-bapak kaum lalaki nu dikopeah pamugi sing tambih-tambih kabingah amin. Oh, aminan Kang da ieu teh doa. Balikan deui. Bapak-bapak kaum lalaki nu dikopeah pamugi sing tambih-tambih kabingah amin. Atuh kaciri geuning eta aya nu teu dikopeah ku kira-kira doakeun atawa ulah. Musyawarah heula. Mun ceuk eceu doakeun ku abdi rek didoakeun, mun ceuk eceu ulah abdi moal maksa ngadoakeun ka si eta nu teu dikopeah. Doakeun ulah ceuk. Atukeur nu teu dikopeah sanajan kacirita rang herang sulah. Dina doa ulah diwilah-wilah urang suhunkeun ka Allah nu maha murah. Aminan ieu doa ku sarerea masing meria. Amin. Tong wa ka amin dan can ngadoakeun ge. Atuh janji amin. Boa doana goreng. Moga-moga ieu nu teu dikopeah sing laleungit kasusah amin. Alus aja eta doa. Akitu ternyata Pak Kuwu ieu teh Pak Kades di Desa Sadahayu. Ieu dusuna naon, Bu? Sadahayu keneh. Di Sadahayu ieu teh jigana punten. Loba masyarakat nu can kasabab ku kepala desa, loba masyarakat nu can kapalire ku RT jeung ku RW-na. Naon sababna? Sabab nu hadir ngaji dina waktu ayeuna urang Sadahayu lain jelema nu balaleunghar termasuk urang Sadahayu nu hadir ngaji ayeuna loba masih keneh nu mararieskeun nu sararusak. Aya di dieu di Sadahayu ibu jalma nu susah. Aya teu aya? Cirina jalma anu susah, mohon maaf ibu, lain berarti orang yang susah yang tidak punya mobil Innova. Orang yang susah bapak-bapak orang Sadahayu bukan berarti yang tidak punya istri cantik memikat rumah bertingkat. Ibu-ibu orang Sadahayu yang susah bukan berarti ibu-ibu nutup bagas salaki kasep. Tapi nu paling susah na jalma orang Sadahayu nu hadir ngaji ayuna. Allah deui nu paling susah mah iwati si areta nu teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Mikir atau ewon ayam mang ewon ari sawah kaboli ari kopeah tuh kaboli ngankan baik ketang bapak tongkuhul akan ngaji ayam termake kopeah disiniran kumu balik komo balik tihula. Da masing bapak-bapak nu arinit ngaji ayeuna sanajan sirahna di kopeahan, tatakna di sorbanan, bajuna di jasan, cangkengna di sarungan, sukuna di sapatuan, can karuhan jadi jaminan masuk surga na Allah. Leres kitu. Asa kahatean si Ewan nu teu di kopeah. Karena surga bukan untuk orang yang memakai peci. Surga bukan untuk kiai,
Surga bukan untuk santri, surga bukan untuk menteri, tapi al-jannatu 'indal lil muttaqin. Surga hanya bagi orang-orang yang bertakwa terhadap Allah Subhanahu. Jadi akan mau dikopeah ayeunakeun urang keur ibadah ka Allah nu teu dikopeah oge sarua keur ibadah, muga-muga sarerea sing jara di ahli sawarga. Amin. Ya Robbal Alamin. Ce darah mangsa dayana baroga duit ento. Ka Ece geus nanya ayeuna bagian ka bapak-bapak, Kang. Damang. Tuh, saeutik sorana. Tak kitu abdi mah pakuwuk paling caduna nya dina pangajian ka lalaki. Ongkoh loba bungkuleutna jentulna aya cicing pangharupna ari nyorah henteu. Disebut cengcelengan da usik ieu teh. Nya makana abdi mah Pak RT dina pangajian lah mending kene eueuh lalaki daripada kudu eueuh awewe. Bukan berarti gudang garam pria punya selera, lain pedah lalaki resep kana ka awewe normal. Boro-boro nu ngora si abah nu jangotan kita tadi teu ngicep-ngicep melongkeun abdi. Itu ternyata sebuah realita, fakta nyata bahwa semarakna suasana di mana-mana lamun loba awe. Oh, geura urang buktikeun Ece nu sok init kana pangajian mingguan lolobana. Sok aya di sadahayu Ece pangajian mingguan. Aya poe naon? Poe Minggu, ijot mingguan mah di mana-mana ge. Mingguan mah poe Minggu. Da Jumaan ge tara poe Senin. Nusok indit kana pangajian bulanan lolobana awewe sing tarik Ece awas akan muter nemal balik burut sia Kang. Nah, balikan deui Ece. Nusok indit kana pangajian bulanan lolobana awewe nuboga panyakit bulanan awewe nuboga kredit bulanan. Ajengan runtag rumah tangga na alatan kagodaku awewe pejabat dipecat kaoloku nu epes meer babari lewe nu sok manyun teu kaup salaki teu boga duit beki tarik nu sok muruku sunuh teu kaup salaki teu buburuh awewe nu sok panasan ku harta batur nu sok alak ilik kana baju batur nusok nganyuk tara bebeja ka salaki tuh matak dina naraka oge lolobana alhamdulillah dulung eta teka palangko celaki ruk kana naraka syukuran eta mana udu bilaki min analo ibu bapak kecap awewe jangankan dijadikan siloka ku kaum lalaki bahkan ayeuna di imah ece nu migawe pagawean sok lolobana awewe lalaki. Nemal Ece sing jujur awewe lalaki. Osok Ece nyangu di imah jang salaki unggal poe. Osok sok dinuhunkeun ku salaki tara. Deuleung eta kan. Ka kuping ku Akang tak pengakuan si korban Kang. Oh Ece bedas Ece urang demo lah. Oh, sok salaki Ece gegeroh unggal poe. Ngepel. Tara, cing. Tah. Preman. Preman pensiun. Oh, si ibu sadayana. Oh, sok salaki Ece di imah ngistrika unggal poe. Eta Ece kikituan capek ento. Cing, Ece tong luak liuk kapa muda da mual bogohon iu, cici. Riweuh wakliuh. Halo, kerobi bapak. Ternyata geningan dan pamajikan teh capek. Naon sababna ibi pangna capek? Sabab digawena ku sorangan. Makana Akang ti mimiti poe isuk geura mikir neangan awewe saurang deui. Siap, Ece siap?
atuh. Jadi atuh Oce teh mending capek hate, mending capek gawe. Sing jujur Oce nemal, mending capek hate, mending capek gawe. Cak sia. Geus bapak ti mimiti poe isuk cicing tong buburuh. Nusok ngojek bikin motor ka pamajikan. Nusok macul akan bikin paculna. Nusok ngalakalapa bikin bedogna. Saksi langit jeung bumi peuting ayeuna pamajikan akan geus ikrar mending keneh capek gawe. Wayahna eceung isuk mah wilujeng ngararojeg. Dabongan cek eceung mending capek. Tenang ibu, jangan dulu kemana-mana. Saya akan kembali setelah yang satu ini. Ketika bibir pecah-pecah, tenggorokan terasa kering, itu tandanya kurang. Punten, ya pas saat tadi teh pasartum salah nyuguhan teh ya teh. Munti berang, hawa panas pantes kusepri. Ari tipe tingkil bari hawa tiris nu alus malin seprit tapi naon? Oh, baiklah rek kopi rek susu. Ari kopi jeung susu beda henteu ceuk? Beda. Naon bedana? Ari susu mah. Ari kopi mah lain. Ari kopi mah hideung kabeh, ari susu mah hideung tungtung na wungkul. Tah bedana. Nya wayah kieu mah punten pasar tum nu enak mah susu ti peuting mah sok salaki Oce lamun ti peuting ka Oce sok naroskeun sprite naroskeun susu. Musadayana supaya tidak banyak mengulur waktu membuang kalam asa Oce ulah balangah ngaosna urang 5 menit deui. Cicing tong protes amplop ku pasar tum geus dilapet ieu. Ngaji mah teu kudu lila Ece, nu penting mah singkat padat melekat kade poho balik mawa ilmu anuman. Kana da hareun wae rasanya tidak ada satu kalimat yang pantas dipanjatkan di malam ini terkecuali doa. Mudah-mudahan ieu panganten anu bade menempuh bahtera rumah tangga hidup baru. Aya pangantena teh ya. Oh kan, bisikeur eunuk-eunukan dina ranyang. Ek didungakeun sing runtuh ranyangna. Mudah-mudahan ieu panganten Cep Solehudin, Neng Yuyun. Yuyun apa? Yuyun Herlinda Solehudin duh bagus tak kudu kitu ibi boga budak teh ngaran teh sing alus. Da solehna budak teh tina ngaran oge ibu matak saur Kangjeng Nabi ayyuhasina ismuhu anak beri nama yang bagus. Seandainya ibu bapak anak ingin menjadi anak yang soleh dan soleh. Nu saema ibu dicandak tina Al-Qur'an ngaran budak teh. Asep Muhtadin, Cecep Muplihin. Ngan ulah ari Asep Murtadin mah. Komo Ceceng Dolimin. Dan juga budak eta teu dek cicing, jigana inung bapana keur nyeuna teu dek cicing eta teh. Beri anak nama yang bagus ibu tina Al-Qur'an. Asep Muhtadin, Cecep Muplihin, gaya. Upami istri pakai Siti. Siti Aisyah, Siti. Siti Nanda, atuh Siti Badriah masih senandung eta maka. Siti Badriah, Siti So, Siti Aminah, Siti Maimunah, Siti Moe maneh mangalah. Pakai Siti. Ada aya nama ibu ari boga budak ibu mah hayang soleh ari mere ngaran ka budak paya padu mere ngaran budak teh eueuh hartian jiga nu alus. Agus, aya ngaran Agus di dieu. Butut eta teh. Yo ibu bisi teu apal ari Agus hartina akna sendal gusna capit jadi Agus teh sendal. Punten mah Agus ieu mah horeuy. Oh, nu sae ibu sartum butut sartum oge. Punten pasartum, ulah nyalakeun abdi, abdi pernah maca pasartum dina buku nama anak hartina sartum teh sarna simet tumna batu jadi sartum teh simet.
besar tuntung urangan kontrak ya. Beri nama yang baik bapak budak teh Solehudin Yuyun Herlinda. Duh bagus ngandain nama ibu sok ngutang orang Yahudi boga budak ngarana pada bulan Februari lahirna di ngaranan Febrianti supaya nu kitunya cek. Kadi nu sae ibu nu islami nabi budak teh ulah ieu mah boga budak ngaranna teh nurutan inung jeung bapa kabawa kana ngaran budak leuhuk lamun alus Irfan gaya pena inungna Irni bapana Topan anakna teh jadi Irfan eta palebah bapa ngaranna Abbas inungna Kokom anakna teh jadi kapana yang nurutan inung jeung bapa. Beri anak nama yang bagus ibu, aduh yang Solehudin Neng Yuyun Herlinda dengan nama ini yang baik mudah-mudahan menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Muncul orang sadahayu mah runtut raut sa'u yunan kacai jadi barasuh. Kacai mah jadi barasuh ijem di mana-mana ge. Urang doakeun mudah-mudahan iya panganten baru umumna panganten geus bara rutut bara ringung. Urang sadayana sing dicetak walau jadi jalmi nu kenging kabagjaan dunia sinareng akhirat. Sa'idun fid dunia wa sa'idun fil akhirah bagja dunia bagja akhirat. Amin ya robbal. Hoyong ibu bapa bagja dunia akhirat. Hoyong aja. Syaratna lamun urang hoyong bagja dunia akhirat urang sholawatan heula. Siap sholawatan ibu? Allahumma sholli wa sallim wa bari kada ibu urang teh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun bener-bener ibu cinta ka Kangjeng Nabi sing seueur mau sholawat bisi ambon sorangan di dunia urang miharep kana syafaat Nabi ternyata di yaumul kiamah tong boro-boro dibere syafaat ternyata urang teu diaku umat-umatna acan sabab urang tara maca sholawat. Makana lamun dina poe Jumaah dina malam Jumaah taroskeun ka para kiai dina muhtarul hadis aya lamun ibu bapak sok maca sholawat dina poe Jumaat dina malam Jumaat minimal samanina maruf 80 balikan insyaallah gupiro dunu baku samanina amah dihampura dosa 80 tahunan tong waka amin dan can macana oge insya urang sholawatan heula siap ibu sholawat siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik mengasarang sadaya Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa bersuara sadaya Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim inki lazurtum bima rajatum ya akramal khalqi manakulu kulu roja'na min kulli khairin wajtama'al farah wal usulu sadayana Allahumma salli alamu ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim laula kaya jinata la wujudi maka ba'isi wala wujudi wala taronam tufi salati wala ruku'i wala sujudi Allahumma salli alamu bersuara aja salli alaihi wa sok mayuki syafat sing keras suara anak salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa berdikir sadena sasarangan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala tunjukna sadayana bilang Allah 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 apa nu jangotan tunjukna cukeun oh ya Allah Allah.
bersuara ajib. Allah, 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 ya Allah. Rabbi ini yada sifati, yada sifati la'aliyah. Qa'imun bil gina uridu, gina uridu ati, ya angkat doi. Allah, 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 ya Allah, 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 Allah. Bersuara berdikir, subha, ajib, lupa lemak, dulillah, wala ilaha suara sadaya. Dulillah wala ilaha illallah. Angkat lonjong. Allah. Ajib. Ya Allah. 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 Ya Kangzul karami maulani ami hadil umami bisyariatihi, bisyariatihi sadayana. Allah, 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 ya Allah, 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 mintol walailu daja miwaporotihi asubuhu bada mintol atihi walailu daja miwaporotihi. Allah, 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 Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik.